Put, Naon? reka mana? Eta rek hareup be ka Indomaret. Oh, reka Indomaret. Rek meuli naon Put ka Indomaret? Jadi kita beli susu jangan diurang. Cocokna susu naonnya? Emang umur sabaraha Put adi maneh? Karek 1 tahun jang. Nah, kalau meuli susu ka Indomaret ari maneh? Emangna kumaha kitu? Yeuh, Put, jeung budak anu umurna setahun mah alusna make ASI, air susu ibu. Mainnya jang. Nya, tah Put, lamun ujangnya anu umurna 17 tahun. Saena ngangge susu puput. Mak, apal teu? Abi TV-nya ayeuna dek nyeun film sia. Abi TV The Movie. Oh, iraha eta teh Put. Ayeuna mak keur proses. Oh, kitu Put. Alus atuh ari kitu mah. Nya tuh mak puput ge dek ngiluan. Film mah tuh Put keur jalma anu berbakat hungkul. Naon mak da puput ge boga bakat tersembunyi. Bakat naon? Nya teu apal atuh mak, pan tersembunyi. Puput ge teu apal. Ah, bagus ya mah. Hei, Babi, botak biarab. Mana serpaseanya si ajang pemajikan maneh? Goblok sia. Kakolote botak biadab. Heueuh, aing keur pesek. Naon itu maneh? Pada naon atuh si teh botak? Ini pasea wae. Heuh, Put, urang teh karunya ka pamajikan. Ngapoe masak. Melian wae gas. Terus kumaha? Ku aing teh dijual eta. Kompor gas jeung gasna. Pan hebat aing, Put. Naha, siapa barat teuing goblok. Put, make pakaian teh nu panjang atuh saeutik. Ngaku naon kitu? Bisi iman urang teu kuat kagoda. Kudu kuat iman maneh teh tak kagoda. Bisi we atuh, Put. Iman urang keur lemah, Put. Kudu kuat. Emang Put, ayeuna iman urang keur kuat. Buktina mana make pakaian kitu, nu aing mah teu udang. Heeh, berarti man si halus kuat, tapi bobogohan maneh lemah sahwat goblok. Alah, sia. Jang, urang kawin yuk. Ari Puput, leutik keneh Put, geus hayang kawin rupa-rupa. Ai manehnya nikah muda teh alus. Alus di mana ari maneh Put? Ripuh nu aya. Heh Jang, dengikeun, apal teu omongan Pak Ustad tuh kamari anu urang keur ngaji. Emang ngomong naon gitu Put Pak Ustad? Nya nikah muda teh alus goblok menghindari jinah. Put, hayang menghindari jina mantong kawin muda Put. Mati muda we, eurek Put, mati muda ayeuna. Kabeneran we Jumaat alus. Sia we goblok anjing. Aduh, Kunaon nih maneh Ujang? ini Put, kalian Biar kunaon? biar hulu. Biar tuh kehuput orang dipencetan. Ah, kudu dipencetan Put, sabakan we. Dicabakan hukum malah karasa atau imane. Put, dan nulir lagi lain hulu luhur, tapi hulu handap. Jang, ai maneh keur naon? Iya moy, ujang terek mandi, tapi bingung Bingung kunaon ari maneh? Oh sabun. Lain, sabun mah loba. Terus naon atuh? Odol. Lain moy, odol mah loba. Terus maneh rek mandi bingung kunaon? Bingung moy, engke dicai pas rek mandi, kira-kira ngalagu naon, kitunya nunggenaheun. Halo guys, woi. Kumaha penampilan ujang gagah teu? Gagah Jang euy. Ganteng tuh moy, coba nilai dong. Ganteng pisan Jang, asli ganteng. Bener ya, tengah bohong kan, ujang ganteng. Asli Jang, teu bohong, amoy mah ganteng pisan. Asik. Ari mana bener, ujang ganteng, tuh bohong ya teh?
Ah, bohong demi kebaikan mah teu naon atuh. Masih, sia make salahna ponok-ponok teuing. Terus kudu kumaha atuh mah di calana salah teu di calana koma leuwih salah. Yo, dengekeun aing. Da sia teh geulis make baju teh nu bener. Komo lamun ditiung mah sia teh leuwih geulis atuh. Anu bener mah ge geulis atuh da nurun ka emahnya geulis. Heeh, tidak mama geulis. Kumaha mata boeh mah? Goblok. Kabogo urang kamari diputuskan sia ku urang. Nah, abang diputuskeun sagala gara-gara naon? Itu teh meuli cengek we embung, geus we diputuskeun ku urang teh. Nah, di mana embung teh meuli cengek ge meni diputuskeun karunya ih. Kalau mana tuh non? Ieu nya Ipa, manehna tong sok ngaji nyeri hate lalaki. Maneh inget teu pepatah Cina? Pepatah Cina nu mana non? Ciputang tong tuang siang-siang. Naon eta teh artina non? Teuing inget apa abdi keuleuh ku sore. Pengantin anyar euy. Ah, sakitu ka bule. Kumaha malam pertama? Ya kitu we. Ya. Ngomong-ngomong, salaki mana bujangan keneh teu? Nya tuh bujangan kene le. Pret ah. Naon buktina salaki mana bujangan keneh? Eta we pas dibuka calanana boboga anak diplastikan kene. Rek, urang teh umur leutik keneh heueuh, tapi ngaranda deui nih bosen aing. Pak, sing sabar maneh teh atuh. Randa mah siga barang rongsokan, Pak. Nah, bisa gitu. Urut, tapi lo banonean. Dia panggarokeun tongong urang lah atuh. Ih. Anu ieu ya. Dobrang, kakak cicing wae. Naon? Coy, siap tinggal mendengi goblok panggaroankeun anjing. Can mauring goblok. Dolan gay kanyut. Goblok saha teh neng ningali kanyut mana ih baru rote. Ieu panggarokeun urang atuh tolong. Ih. Anjing tong anggap remeh, aing ge bisa tah. Anjing naon sia kakak joget naon mana dek ngajak battle? Ulah tuh Pak, mana rek diantelkeun? Pak, cari mana tah nungkeun ka tiang listrik. Kayu sia menyetrum. Oke, anjing. Mana kan hayang? Hayang. Jik si budak balik deh ah. Anjing pengantin anyar. Mau dijawab ke orang masalah nyambung. Anjing cocok tah kitu kudu nabung yang beli imah. Lamun mana dulur orang, ku orang dipang nabungkeun tajang operasi ceuli maneh. Geus we beulikeun lah imah ulah waka mobil. Kumaha maneh we budak? Anjing dedeyeun kiki lancar. Nya lancar atuh, emang kunaon kitu mun teu lancar? Lamun teu lancar kurang diwakilan kieuna dek. Ya mah anu kitu lancar cerita ngadengena. Le, aku mau putus. Kenapa putus dek? Karena kita tuh udah nggak cocok. Padahal saya udah beli mobil sama rumah buat dede teh. Aku bohongan kok bilang putusnya. Nah, saya juga bohongan beli mobil dan rumah buat dede teh. Anjir. Lek, ari mane geus boga kabogoh acan. Ya engos atuh. Boga abah ngomong teh. Saha kabogoh maneh? Cik urang apal teu? Eta, Cek Iyo, orang Lebak. Hah? Cek iyo? Atuh geus nini eta mah sia mah daekan bobogoh anjing Cek iyo. Ari diajak kawin ku aing mumul sia mah. Mending kena boboga yang Cek Iyo daripada boboga yang maneh mah. Naha? Cek Iyo mah di kodok susuna aya duitan. Maneh mah eueuh. Anjir.